ayatnya. Alhamdulillah binikmatihi tatimmu sholihat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffan ka'annahum bunyanun marsus. Al-ayat. Hadirin ikhwat iman jamaah Saripulo anu dina saat ieu tiasa ngariung beramal soleh dina raraga nu kahiji nyumponan pangulang panitia, nu kadua intina syukuran urang Allah lantaran masih kene dipaparin umur salah sawiosna umur nu ku Allah dipasihkeun sebagai modal. Nu kahiji sangkan urang ningkat amal soleh mungkin gaduh umur. Nu kadua kesempatan pikeun beristighfar, pikeun bertobat. Dina hartos teu sakedik janji nu hoyong, dina hartos lomba hayang dina amal soleh, umur saeuman geus teu kabulu. Kulantaran kitu ieu hadirna urang dina ieu kesempatan ngarana syukuran ka Allah urang masih dipaparin jatah yuswa. Nu kadua kumaha sangkan diruk teh meunang punten bernilai antara amal fardhi sareng amal jama'i anu bakal ngabedakeun. Allah lebih minta cinta ada alma anu yuqatiluna fi sabilihi shaffan. Artosna Allah minta cinta kada alma anu berjuang di jalan Allah teh beres bari ngabaris. Teu sakadar beres tapi ngabaris ini. Nu disebut ngabaris teh berarti aya aturan nu nangtukeun aya nidong. Baris beda jeung ngabring. Aya ngabring mah teu bubuh imam, teu bubuh komando. Urang keur ngabring mengkol heula ka tukang cilok mah dicare teu aya imam. Teu kudu bawal tos ka komandan keur ngabring. Tapi lamun baris mah dina hartos nembongkeun kepatuhan ka imam. Tong loba katanya lamun ditah ku imam mah sabab baris. Namun cek komandan teh lancang kiri, nah habis ke kiri tong lobana. Tak dina komando garis nu diparentah teh kita entang. Sigana lamun urang dipraktekkeun dina hirup naon perintah ku Allah nu komando hirup waludak. Dan urang mah lantaran ari dina hartos ngaku baris tapi perilaku ngabring. Jadi ngabring mah teu buku aturan. Lancang kanan lancang kiri hadap depan, hadap kiri hadap kanan teh ulah dibalik. Tak salah sawiosna pangna ku Allah, innallaha yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi shaffan teh eta teh baris dina hartos aya komando, aya didogna, aya nu dimaksud pelanggaran nu ulah ieu nu kudu ieu itu baris. Dina hartos aya eta teh nuduhkeun hirup beres bari ngabaris teh ngarupakeun parentah Allah.
dina posisi urang ngalaksanakeun baris teh ieu lain resep tapi dititah nu bakal ngabedakeun beundeun mah naon resep berjamaah teh mumpung hayang we berarti lamun geus teu hayang mah berjamaah nah make baris ya tadi imam dikeunang ke pamajikan minggu baris hari ngilu berjamaah mah berjamiah kahiji aya ngopi teh hese teh di walau bajigur di imam mah hese tah lamun dina titik panginitan geus kadinya ieu anu leungit dina hartos fisabilillah tanu mawi urang diparentahkeun ku Allah dina hartos ayat tadi yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilillah sopan ka'annahum bunyanun marsus maka eta ngandung hartos ayat 6 teh parentah hirup berjamaah teh gawena anapun wadahna disebut jamiah. Jadi gawena berjamaah wadahna disebut jamiah. Jamiah moal katingali lamun eueun berjamaah. Nomawi numutkeun tafsir konmun bahwa Ustaz Abdul Rahman ditingali dina sisi bahasa eta kalimat persatuan Islam itu secara susunan bahasa Indonesia ada yang hilang. Jadi persatuan Islam dina hartos sanes artina mempersatukan Islam. Namun kita persatuan umat Islam, panu dipersatukan umat. Hari persatuan Islam yang mempersatukan Islam atau mempersatukan umat Islam. Namun mempersatukan umat Islam ke saya PUI Persatuan Umat Islam. Kang Aher bang ketuana. Iya ada persatuan Islam. Namun anu dipersatukan Islam atau Nabi Nuh. Maka Ustaz Kiai Haji Abdul Rahman sebagai ketua umum dina hartos ketua katilu sabada Kiai Haji Sansori digambarkeun aya kalimat anu dimandung da persatuan Islam sanes fi'lun ya tapi infial ya. Jadi persatuan Islam itu bukan fi'lun tapi infial. Nah itu menjadi bahasa santriwan Kang Tuan. Jadi persatuan Islam itu adalah infial. Infial itu hasil gawe. Lamun fi'lun pagawean. Contoh hari hamil fi'lun atau infial. Ibu-ibu nah apa jadi hamil mah lain fi'lun sanes pagawean tapi infial hasil gawe sok bedoakeun ibu sing hamil teu migawe pihamileun mah hamil hamil kajen doa-doakeun sasarifno sing hamil sami sing wareg tua kayu muda hareup teh wareg naon lamun didoakeun sing wareg jadi wareg oge infial lain pagawean gawe teh wareg tah sami jadi makna persatuan Islam itu adalah infial hasil gawe nembe disebut aya persatuan. Jadi persatuan maka naon anu dipersatukeun dina hidup eta berjamaah jamaah teh kahiji persatuan rasa Islam. Jadi umat Persis itu kudu sarasa. Rasa naon? Rasa Islami. Jadi persatuan rasa
Islam rasana teh sumul islami itu bukan rasaan cuma itu bukan rasaan sih hartosna nu dipersatukan teh rasa Islam. Lamun jelema bisa rasa frekuensi tong ngomongna tempat anu caket nu teu bikin teu karasa tapi ngedasar rasa mapai jalan satapak kajug-jug ka hiji lembur teh teu karasa tapi narasa geus nyambung nu rek dijug-jug. Tah ieu dipersatukan teh gawena artosna persatuan rasa Islam. Rasa nu mana? Rasa nu dibentuk ku Islam. Nu kedua, persatuan usaha Islam. Nu mawi di Persis teh disebut amal jama'i. Naon teh gawe bareng. Ulah hayang maju sorangan. Ulah hayang bunga sorangan. Jadi usaha teh kudu bunga hanya ngabungan. Ulah bunga tapi nyusah. Nya contoh ya lamun dia ulang teh usaha Islami, usaha dina jamiah teh sehingga usaha nu aya di Sarimpulo sanes kepentingan pribadi. Tapi aya amal jama'i, usaha jamiah. Lamun orang usaha jamiah nahan diri bakal kabagian. Si yakin setiap orang muda ganjaran atana pikaci di Allah dunia kesampur sanes dirinya hukum tapi mungkin dina panto anu saja ngelawak kan orang namun itu mah tidak hati capek ngurus jamiah ika pamai ka dapur itu buah-buah ulang lantaran ngurus usaha jamiah dan kojo terjadi sadar kalau bapak minta kan itu jadi dalam menunjang ilman ke usaha pribadi mah buru dulu pemerintah pemajikan teh kusabab sampai nanti juga usaha jamiah sa diberena dibere wae diterima itu masuk maksa apa nah itu salah sawiosna. Jadi usaha jamiah teh adalah persatuan usaha Islam. Seharusnya di konsep teh dibaheula usaha ulama teh ngan duka esenopina nuka dua ulang kadang-kadang lebih ego. Usaha babarangan mah teu kebagian mati. Padahal nalika ulang usaha jamaah itu buat bisa jadi malaikat mengadoakan. Di haji lamun ulang nulungan batul ngalingankeun batul bisa jadi malaikat anu ngadoakeun ka urang. Ajadan mun bahasa semua alusai mamat lamun urang neangan gaji akhirat dunya kasampeun. Tapi lamun muda-muda gaji dunya akhirat tertentu. Dunya ge tertentu. Nah, namun urang dia dina hartos usaha teh aya kalaninya biasa jadi. Tah itu dina hartos persatuan usaha Islam. Nu katilu persatuan suara Islami. Nu mawi di jamiah tong offset milaan pimpinan gitu kan. Mun cek pimpinan di suara teh kajieunkeun. Nah, kesatuju geus we jeung ngawaikon. Nah itu teh saresna nu mawi persatuan suara ge bisa jadi nuduhkeun min alamat taat. Ka imam diarahkeun da menang mikir. Itu persatuan suara. Jadi suara teh sanes suara dina hartos sumpah pemilu nya. Dina hartos si pembicaraan teh nuturkeun arah dan kebijakan ka imam. Tadi dina hartos bakal berjamaah nembongkeun bermakna. Nu kaopat intina persatuan pemikiran Islam. Jadi sa pemikiran. Jadi Persis teh sarasa
usaha, sasuara, sapemikiran itu frekuensi. Nah, urang bet nyambung jeung batur, aya sarasa rasa Quran Sunnah, aya sausaha, aya sasuara. Panamun baheula mah mun ditinggali keur nyaba di mana wae dek di Mekah, dek di luar negeri, dalam negeri aya nu salat kikieuan teh jawa sarasa mah. Jadi tahun Pana tahun 80-an kali itu lamun anu salat kikieuan teh langsung jadi ikhwan. Jangan gabruk dina hartos jelema teh tong momoraan barang penta dahar teh langsung disuguhan. Ayeuna mah nu kieu teh loba. Aya kan jadi itu nggambarkeun satu suara. Nah, hadirin yang beriman, karena persoalan yen kurang dina berjamaah teh kahiji ngajalankeun parentah Allah teh marentahkeun nikaresep dina hartos imam mun bahasa balaghah khobariyah insaiyah. Jadi khobariyah insaiyah teh ari pernyataan, ari isi kalimat pernyataan tapi isina parentah. Khobariyah insaiyah. Jadi penumpang yang baik tidak mengeluarkan anggota tubuh di dalam bis. Itu kan khobariyah insaiyah. Hartosna ulah mengeluarkan anggota tubuh nu larang dina bis itu kalimat. Tak juga sami Allah mika cinta ka jalma nu berjuang berjamaah di jalan Allah. Ka annahum bunyanun marsus itu. Ayat itu langsung nama watasimu bihabillah. Maka makna jamaah nu dimaksud aya makna jamaah secara lugoma al adadul kasiru minanas itu mah jamaatun lamun jumlah jelema nu loba disebut secara lugo jamaah. Jadi naon aya disebut jamaah teh kumpulan loba disebut jamaah, jamaah masjid, jamaah pengajian di luar, jamaah persib ke jamaah. Nah persib kan ala dulu kasiru minanas, aya bobotohna, aya militerna, aya naon teh, aya piking gitu. Ngan aya leuwihna persib nu aing eta unggul. Entak lamun eleh teh jadi hate dan nu aing. Tah berarti persib oge jamaah. Tapi dina hartos secara umum persis jamaah, persib jamaah. Ngan loyalitas mana jamaah persis jeung jamaah persib. Lamun jamaah persib mah leuwih loyalitas mun naik ngaji persib main parek heula usah cenah ngaji teh persib main. Isuk ke cenah ngaji mah aya deui. Tah padahal urang kaukur naon jaminan persib berjamaah menang jaminan kehadiran akhirat teu aya. Tapi katarikna luar biasa. Tadi nantos beuneuh pan jamaah persib mah bobotoh kali nyerupang ke persib teh persis mah saya pan jamaah nama di 34 cabang teh nusuk rajin mayang teh cabang Cikajang Tarogong Kidul jeung cabang Cigalontang Pasirwangi Jarang Maya Tarogong Kidul. Tapi insyaallah akhirnya mah nya iman nu kadaftar we gitu di PD. Ieu mah lain lagi ngabejaan gitu. Terus itu kan bagian urang ngaji partner. Nulis kuring di dosen sakur nu ngajar di SAIPI mun jadi guru tetap jadi anggota. Terus infakna aya infak ke KPD infak lamun anu meunang tunjangan sertifikasi kumaha kalibeuteun pentahna. Keur ka sakola, keur ka jamaah plus keur iuran anggota dirinya. Dan hari geus kaluar mah dina dompet lalaki bina ka awe menjaga lauk asup kana bubuk. Asa dikaluarkeun deui.
tanu mobi dina hartos deui ari nu dimaksud naon di secara bahasa mah jamaah teh kitu secara umum asal kumpulan manusia atau thaifatun minan nas yajma'u qurun wa idun anu gagaduhan tujuan. Tapi tantosna urang dina nu dimaksud jamaah dina istilah Islam adalah disebut jamaah al-jamaah sanes jamaatun. Mun jamaatun bentukna isim nakira umum. Tapi lamun al-jamaah tos ma'rifat. Namun disebut al-jamaah wa ma hiya al-jamaah lawan nabi ma'ana alaihi wa ashabi. Disebut jamaah teh ma'ana alaihi nu nuturkeun cara jeung model kaula wa ashabi jeung sahabat kaula. Tah jadi urang cicing di persis teh jamaah daya kajaba jeung nuturkeun ma'ana alaihi wa ashabi. Jadi teh eta nu jadi udaganana rek naonan milu hayang nya ka persis hayang nuturkeun nabi jeung para sahabat. Begitu mah rek naon ka persis benar di persis mah loba proyek asal. Jadi eta mah mihape sisir jeung minyak dina hartos. Jadi ukur datang ka jamiah teh mawa ibung jeung nangka beunyeul tapiana. Mawa iru we jeung mata beuteung geus sianeun. Ieu mereka teh ngosongkeun beuteung sugana disuguhan salah ieu. Tapi tujuan urang aya nuturkeun makna alaihi was. Jadi makna jamaah secara ma'rifat adalah nuduhkeun itu bimakna nuduhkeun nabi. Maka simkuring dibabarin judul ku Kang Puan teh ada lagi jeung panjang. Jadi pokoknya nama ayat kalimat tadi ayat tadi judulnya adalah mana teh? Tabayun. Ayat tabayun. Kasih boleh aja aja ayat makalah ieu diberi paparin judul kewajiban memelihara keutuhan al-jamaah. Ada sepuh untuk ukur orang Semarang Pasirwangi integris ngawangun al-jamaah jamaah persatuan Islam meureunna nu kait tangaina pasing sepuh di jamiah teh di Pasirwangi manfaat itu mantan ketua PD baheula mun dina wangsulna di waktu mah moral kene pana mentar jadi pemuda ge ayeuna mah bapana para pemuda. Nah itu peryogi dijaga keutuhan al-jamaah. Dina hartos digambarkeun jamaah naon we anu kudu dijaga meunang ngawangun teh. Ngawangun berat tapi biara leuwih berat. Ngawangun al-jamaah teh berat tapi biara leuwih berat. Maka sangkan kajaga keutuhan al-jamaah lengkah-lengkahna nu kahiji dina hirup amal jamaah mah kewajiban untuk memelihara keutuhan, kekuatan dan soliditas al-jamaah pertama selalu bermusyawarah. Jika dihadapkan kepada sebuah persoalan pelik tak ngajaga urang kebersamaan keutuhan mah salah sawiosna dina masalah amal jamaah mah tong bobola urang bisa awalnya teu bisa ge ulah mutuskeun sakaya sorangan. Komo jadi bisa mutuskeun. Anu kahiji berarti keur ngajaga dina hartos ulah ngajaga keutuhan kebersamaan dina berjamaah nu kahiji wa amruhum syura bainahum. Tong bobola urusan amal jamaah salih pulo sacaban. Allah mah dina surat Baqarah ayat 233 asal komentar mah bab bisa budak rek nyapi di bawah 2 tahun Allah marentahkeun pikeun musyawarah. Jadi wa in aroda wa fisolan antarodin minhuma wa tasawurin. Eta teh bab sadayatnya
Jadi 200 kilo 200 kilo teh. Jadi in aroda is ayurna bisolan mun anjeun bade maksud nyampi budak. Hari ke 2 tahun moda usumna, ieu mah nyampi can usumna. Budak karek 1 tahun geus adian deui. Eta nu abot nama disusuan di nenan ku ibuna pantos aya hamil. Ieu tos tidak berprotein. Lamun diantep ngadatang ka tidak pisan, maka in aroda fisolan antarodin minum wa tasawurin. Sok musyawarah salaki jeung mamajikan teh. Kira-kira kumaha dek disapi teh urusannya pi budak wae dianjurkeun musyawarah. Namun sabab lamun ngambil keputusan sorangan pamajikan pokona mah ada musyawarah ieu budak kudu dipisah dek ceurik dek kumaha akang mah da kieu geus ngandung ceuk salakina tibatang katitipan budak maka jadi ini teh mah da memang abot teu tega syukuri pernah budak karek 11 bulan geus adiah deui disapih teh aduk sangkolna nya ceurikna luar biasa ngan kusabab kesepakat lamun dek nyapi ilungna sanajan rasa tetegan ningali budak ceurik da kesepakat wayahna tong disusuan kajian bapana ngeyong tepi ka subuh wayahna da eta salah satu disupeuring budak nu cika 11 bulan geus adian deui alah teh bingung disusuan da geus kirang sehat teu disusuan ada dibodohkeun pahit budak lain nyusul mah dikenyokeun nu pahit ge kan pajeun baheula mah dengan ku eta panah ku wali Batra wali ku grebi ngarewa dikenyot ku budak mah pahit-pahit teu dalapan hari kitu mah tos musyawarah pokona mah rek ceurik kumaha wayahna negakeun hate itu salah satu tanaon intina dina musyawarah teh urang dina pasoalan intina musyawarah teh mun saur Al-Raghib Al-Asfahani istirajul ra'yi bimura'atil ba'di ilal ba'di ngaluarkeun pikiran jeung gagasan bimura'atil ba'di ilal ba'di dikembalikeun ka nu sejen jeung silimantu jeung nu sejen musyawarah mah sifatna adalah tempat ngeluarkeun gagasan jeung pikiran ngan entong hayang meunang sorangan. Lamun teu katarima kabur nya teh dina istilah dewan awuk-awuknya geus satuju kabur kabeh. Tongna dina hartos mah dina hartos musyawarah teh tong bobolah hasilna sae nu awon ge maksudna teh hasilna teh betul sesuai sediganya musyawarah. Nah, maka nu kahiji ngalaksanakeun musyawarah teh nyaeta kahiji ngajalankeun parentah Allah keur ngajaga keutuhan. Cobaan Bapak Ibu dina rumah tangga satu musyawarah pamajikan mending ngagilo. Aya hiji budak lalaki ujug-ujug mere inopaan nyar ka indungna. Budak awewe ngadat usah isi ada namanya inopa ka mamana abdi mah teu suka kana teu diajakan wadami sumbeurna sok ngariuk ke usan kadinya ternyata teh naon teh ngaji ente dek barang bere ka hidung teu bebeja ka majikan usan bebeja ka majikan da mal izinan dan mun bebeja abdi dek mere inopa ka pun biar bebeja ka pun bojo mal izinan kalau sumbeurna sangka maka goreng sangka da awewe tadi urusan izinan jeung teu proses ajak padami Kusimburi ditanya neng, nanya di hati teh naon teh diajak padamimu, nu saja di padami nabi teh diajar. Kira-kira lamun salaki ngajak padami dek pangulikeun hidopa dek izinan mau dong itu mau patah mati kan, itu mau carry. Tak kusimburi gitu, dia musyawarah teh, lain kahayang teh tidak kok. Akhirnya alhamdulillah si salakina hampura
karena abdi telah lamun ngajak pada mijeng awe mah sok loba ieu halang nu we didinya urusan salaki jeung pamajikan mun salaki deuk jin hade ka kolotna pamajikan ulang halangan sabab kewajiban budak lalaki mah boga kewajiban ngurus pamajikan jeung anak jeung boga kewajiban ngurus kolotna iku diamal di bejaan tah ieu hal dina hal ieu teh anu kudu apa ari musyawarah mah intina teh teu aya langsung anu saklek mantukna dina Al-Qur'an teh ari nu geus persoalan anu mantuk nu geus aji mah teu kudu dimusyawarahkeun salat subuh 2 teh mah geus aji mah urang musyawarah salat subuh teh hiji we sepakat teu biasa jadi musyawarah mah nu teu aya tersuratna langsung persoalan anu dina bentuk mantukna teu disebatkeun tapi prinsipna memenuhi perintah Allah. Kajian sepakat orang ayeuna salat subuh urang pindah adalah jam 7 bari olahraga. Salomon yo sepakat, batal itu sepakat musyawarah. Kalau gitu wasawiru bil amri kahiji dina hartos musyawarah teh ngajalankeun perintah Allah. Nu kadua musyawarah teh mengakomodir naon bahasa urang dieu mah ngawadahan pendapat saran nu sejen nu katilu diajar musyawarah teh ke silih ajenan jeung nu sejen sanajan urang mampu ngaluarkeun eta pendapat tapi ajenan heula mangga pilihan nu gaduh pendapat pada eta musyawarah teh cemeureun pernah ngobrol jeung Ustaz Iqbal mudir pesantren 7 genep Ustaz cenah sabenerna nu dibikeun ka guru-guru naon pendapat ada urang kan anaknya bisa mutuskeun sorangan wajib itu ngocoblak ieu ngocoblak ari asatid lamun rapat teh nyarita kabeh teh dianggap teu rapat ieu ngomong pas kitu geus diberes dijentrekeun milu ngomong deui pada sarua eta di dinya pentingna musyawarah teh diajar ceuli ngadenge nu sejen sanajan urang bisa orang memutuskan hargaan musyawarah berarti itu bentuk at-tahiyatulillah. Jadi fungsi nu kahiji aya ngajaga keutuhan teh sejak ngajalankeun perintah Allah, nu kadua pikeun ngagali potensi pendapat musyawarah, nu katilu silih ajenan, nu kaopat perluna jadi dina musyawarah teh keur ngalanti kasowanan. Baik berarti ngalanti kasowanan urang. Komo geus bubuh dina rapatna lila. Janji rapat jam 8, jam 11-an mulai. Anas ka di lulusuhan. Musyawarah mah tong musyawarah naon telat atau nabi tepat yang telatna pan aya disepakati mah kumargi aya antasanan mah ya diajar sabar. Jadi tidak banyak mengeluh. Tong aya kalimat hanas mun urang deuk diajar dina hartos sabar. Hanas ka ditanginas tapi teu aya naon. Nah jadi itu anu salah sahijina keur menjaga keutuhan dina kehidupan berjamaah perlu suro. Wa amruhum suro bainahum wasawirhum bil amri fa idza ajabta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Itu digambarkeun di surat Ali Imran. Ciri jalma nu ikhlas teh selalu wasawirhum. Jadi tidak ego. Hirup teh tong ego, tapi aya wasawirhum. Nya lamun geus diputuskeun dina hasil rapat, teu meunang urang ngarobah hasil rapat secara pribadi. Mun bade robah dimusyawarahkeun. Ngan sok kadang aya kalana elek hasil keputusan rapat di lembaga datang ka imah elek ku harewas pamajikan. Ade. Tadi mah kieu eta teh si pusat ieu teh. Nah isuk jadi robah si goreng di harewasan ku bojo. Nah itu teh berarti teu memahami artinya tidak menjalankan amanat musyawarah.
Dek pahit dek beureum geus musyawarah mah laksanakeun sanajan teu satuju. Malah Ustaz Mamat menganggap halal darahna kana mengkhianati hasil musyawarah. Pernah harita simkuring ke hajian 2013 geus disepakati di PD rapat PD ini dia anu ngaroma nebean bejana Ustaz Mamat kamu luar biasa teu ngarti kana musyawarah halal mah cumpri kabeh wan-wan nyarita. Jadi dia tak kerti halus. Hartosna lamun geus keputusan musyawarah perlu dijaga. Lamun di rumah musyawarah deui. Jadi ulah beda kawas ieu ketua ngaroma. Namun di mana ciri keikhlasan teh tos beres musyawarah fa ida azamta tinggal patah. Berat kita cenah orang ngerubah mangga pada dirubah tapi melalui proses musyawarah deui. Eta melalui kahiji ka jamaah khususnya jamaah Saripulo atau cabang mun tos disepakati hasil musyawarah wajib ikroman terhadap hasil keputusan. Kajaba lamun aya nu usuli kumaha urang musyawarah deui disepakati deui mah harusnya melalui proses. Ternyata nusuk diri pasien antara diajak badami. Tapi itu sebagai sekretaris apa bendahara apa si goreng tugas bendahara sekretaris ku ketua wes segala. Akhirnya dia jadi ngempesan mah. Jadi itulah perlu amal jamaah itu. Jadi lamun yang iman atau kuaan di dia di amanatnya di kolot pemuda sekecil apapun itu urang ngajalankeun perintah Allah ngajak pada kita lantaran di jiwanan Rasul teh pangseurna musyawarah mun dek perang anjing sok urang ngariung heula kumaha lengkah-lengkah ya Rasul geus teu apal tapi ngahargaan eta nu kahiji nu kadua anu kadua pakait nyaeta dina ngajaga keutuhan berjamaah teh jamaah teh tabayun. Jadi dina judulnya pentingnya tabayun, kualitas informasi dalam membangun komunikasi. Tadi dia dina hartos tabayun teh dilempengkeun dikelirkeun. Artina sinjentre lamun aya berita anu katingali can jelas eta berita teh urang tong gampang informasikeun. Naon sababna? Sabab eta teh bisi nu ditepikeun ku urang teh teu akur jeung kenyataan. Hanas urang geus beja-beja ternyata anu urang dibejakeun teh teu akur jeung kenyataan. Itu bisa nuntut ka urang. Tanu mawi du masal ayat dina surat Al-Hujurat ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in wahai jalma iman mun datang ka ranjeun jalma fasik mawa beja mawa informasi mawa berita patabayanu sing jelas heula sing jentre sing eces temresna eta berita antusibu kauman bijahalatin sabab bisa tumiba keuna kahiji kaum teh kulantaran bodoh gasik nampi gancang narima kana berita patus biu alama paatum nadimin bisi alanjeun terjadi kana langsaan menyesal hukum berita teh kieu ayo urang dibejakeun jadi kitu diluhurna berita teh awas ada kingkong terus beja-beja karena jadi awas aya singkong mana itu teh salah diluhurna berita awas ada kingkong nah kahandap kamar beja-beja tapi ka Saripulo jadi awas aya singkong nah singkong mah teu dipikasieun lain tengah nu ngartos berita di mana wae mangga urang gaduh cepil dua teh hartosna berita mah tampi we heula hartosna di enca ka tubuh dan ulah gaduh gaduhan
ku hati-hati gaya nurani gitu di paluru heula patabayan. Jadi di paluru heula itu. Jadi dina hartos nah laras atau nepi teu bisi ieu teh mata nyilakakeun batur gitu. Ayeuna mah kan gampang. Siga dongeng itu benar can barita teh duit haji dipake ku pemerintah terus duit hajina haji cenah ayeuna bete bisa ini lantaran duit hajina dipake ku pemerintah dipake infrastruktur sehingga tahun ieu kamari teu berangkat teh Indonesia teh rek nganjung ka ditu na akomodasina aya ngahutang mata teu izinan itu ceng bener-bener tak seberi kamari tepang jeung kasih haji nu di kemana di ceng ka dieu itu kumaha berita teh aya nu leres nu pauzan aya nu seueur anu terusna sabenerna altos haji nu dianggo ditambut heula ku LI mah altos haji anu anyar naon daftar 14 tahun panjang kene ayo berangkat mah terus diamankeun sok sanajan urangnya panambangnya ngomongkeun si Abah Maruf Amin harunya orang pikiran batur pikiran di Indonesia sampai jadi orang pikiran umat pikiran di Indonesia geus jantung pan geus diring ieu geus dilakop ane teh dilakop sampean numawi dicek teh mun pesan aya nu ditambut tapi nu jamaah haji nu rek berangkat ayeuna mah teu si bayar. Nah jadi eta teh pan biasana sok keunah urang lamun rek nyilakakeun batur ku gosip. Namun sifat jelema teh sok babari ka pangaluhan ku beja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku anjeun kantos inja pasikun bina bain nalika Siti Aisyah pulang ti na peperangan jeung Sofwan diisukeun salingkuh. Padi teu tawanya nu heula. Teu bingga dina surat Nur, bingga ngajeblang ngeunaan musbatun teh, ngeunaan artina jelema anu can budi pelunjo ka pangaruhan. Hampir we Rasulullah ge pan awal sangka. Padahal nah atuh teu hayang tawayun heula. Bener Aisyah, bener Sofwan kan sempat nanya tarik deras informasi anu mengaruhan kaula jelema sehingga para sahabat Rasul ge keuna ku pangaruh eta. Tah parentah tabayun teh berarti dina kondisi urang kudu tenang jeung kedah diperlu heula. Nya ngomong urang ayeuna tak dina surat Nur ngagabarkeun eta nabi kajadian gitu teh henteu goreng cek Allah teh bal huwa khairun engke mah umat bakal leuwih ti kitu bakal lagi geus kena kana sahabat digosipkeun yen Aisyah salingkuh sareng Sofwan anu hukum aman akan tuna hilaf Sofwan bobolan nah apa teh naon umul mukminin tapi aku gosip menurut di Madinah yang Aisyah terus digawe perbuatan anu teu pati sae. Tah ieu hadirin kaum muslimin urang dijamiake kade esok aya jelema teh nu ngajar resep ngadongengkeun kekurangan batur keur niatan kauntungan dirina. Sing apa ka jelema teh sok pan jelema mah lamun hayang manehna untung teh ngagoreng batur. Eta dina politik mah teori belah bambu. Palamun mula bambu, mula awit, nama ku bedog. Pan ku bedog bungkul, mitina anakna mah ditincak nu dihandap, angkat nu di luhur. Ngadedetkeun batur ngangkat dirinya. Teori belah bambu atau teori tojer bangkong. Tojer bangkong teh kitu hayang urang ngarawat ka alun itu kang ditejek. Nah, itu teh dina hartos jelema teh memang karakterna jiga tojer bangkong, mata tiga bangkong teh. Hari bangkong ada anak kulkas man di kotor ya bangkong. Jadi tempat cerita je. Tadi na posisi nah ulang kulo tabayun isok babari goreng sangka. Terutama mah hubungan batur sakasur
salah kijeng pemajikan entong cicing urang dina pi goreng sanggeul batu istanibu wadutu hama jauhan ku anjeun tempat-tempat anu matak jadi tuhmah urang teh sangajan usaha di dieu kokolot mah jauhan tempat anu dituhmaheun ulah nongkrong di Cipanah di tempat udah Bararubu di naon di tempat-tempat anu dimatakeun ada urang mah deuk kadawahan di situ kuat nya dina ulah ieu mah di deketan PSK gitu pedagang sanggup koneng dibeutkeun maksud mereka dakwaan atau mereka analisa ayo kitu mah pernah budak saipi dititah analisa atau penelitian pada sieun anu karo kitu mah aya aya PSK Jalu jeung PSK Bikang mah anu Jalu mah di Elko cenah naon geus kapan usah disanggup anu eta wanita laki-laki dan wadam tah urang dina hartos peryogi tenang hidup peryogi ketenangan atumaninatun itu adalah pitulung Allah al-ajalah adalah dorongan setan jadi ka warga jamaah mana khususnya sari pulau oge jamaah persis aya naon teh ulah gasik nampi gampang narima kana berita dangu mamanga dangu ngantong waka langsung 100% ditampil aya tanggapan hati pertautkeun bener henteu tanyakeun itu salah seriusna kanggo ngajaga keutuhan berjamaah subadina informasi teh ulah jadi cilaka hanas ulah bebeakan ternyata salah sangka anu kadua tilunya nu katilu ngajaga keutuhan al-jamaah teh nyaeta semangat islah. Jadi semangat damai. Mun aya pacen kada di antara sama urang, entong aya diperpanjang. Masing-masing diri boga karep in yurida islahan, sing boga karep hayang damai. Jadi beda dina hadis teh la yahilul muslimin ayat juru bahwa salah silayali halal dikejar muslim pasti lebih tilu poe berarti haram ada tilu poe berarti sudah lalu pasti ada karek sapoe ya kene jatah 2 poe entong dan jadi maksudnya batas maksimal lilana pasti ada tilu poe ulah usah dan tilu poe lo kan 2 poe di jatah tadi na ayat innamal mu'minuna ihwatun fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Jadi saestuna orang-orang Jawa mukmin teh adalah ihwatun, saudara. Mun bahasa Sunda mah sadara. Saudara teh sadara. Ihwatun teh sistem sadara, sadara masa keluarga. Jadi lamun urang ihwatun saudara berarti sistem kekeluargaan. Maka di keluarga mah teu boga karep aya cilaka aya cilaka keur jeung dulur. Malah dulur mah nembongkeun wani belana da sadara. Bang Amin meninggali alona yang ganggu aing pangaruh napa teh sadara nanti mun aya nu ngahina ka mangana Mang Amin paka pangeulana dina nu gambar nah saudara maka dina sistem kehidupan ihwah itu adalah sistem kekeluargaan saudara. Maka kumaha kudu nanon urang sebagai dulur satu kahiji lamun ngaranna dulur mah siap ngabela dulur dina kondisi kumaha wae. Nu kadua siap menanggung beban yang produktif menanggung yang tidak produktif.
nu kuat mantuan anu lemah, nu jagjat mantuan anu ripuh, nu bisa mantuan anu teu bisa. Itu ikhwan. Jadi ikhwatun. Nah, maka dina sistem kehidupan pan yang produktif dan nanggung anu non produktif. Dina kepala rumah tangga nu paling produktif kan bapana. Saro ditanggung anak nu can produktif. Sasalian ti anak inung. Jadi lamun kahandap anak kalumpur sepuh, lamun sepuh geus teu kuat gawe tah nu produktif nanggung kanu non produktif. Itu ikhwan. Urang mah kadang-kadang ego asa mana masa sabapa nu capek nage bapa leungit sistem saudara. Aya lamun kolotong itu da kelobaran teh geus 5 meuli baju teh budakna can banglikeun. Dan nu capek ngalamin nage bapa mana mah geus sabapa urut. Berarti ieu teh jadi sistem keluarga. Bapak-bapak nu gaduh putra nyeri hati teh lamun duit menang usaha dibikeun ka budak ka pamajikan. Teu malah bunga. Nalika dek lebaran sana panglali pangmalikeun baju. Pamajikan jeung budak namun beda-beda bisi saeulik. Artosna budak nalika katutupan kasusana aya meuli baju pan kolot ceuk bari disuk-suk didungnung teh neangan teh keur ngabela budak teu jadi hate. Bisa jadi kabungan budak teh kasusah kolot. Kabungan budak kasusah kolot kan lamun budak geus bunga kolot iring dia. Gitu mangane. Eta kalau aya duit dina jero dompet teh, majikan dipenta bunga atau lamun mamajikan minta ka salaki bunuh bunga daripada minta kasar lagi batur. Sebelum pan segala warga bikin dompetnya sok wae udah nyampe sabaraha, mah ada kena sabaraha. Eta di dompetnya sabaraha. Acan di kantorkan apa ke bensin. Atau ada sabaraha mah, orangnya menang honor deh. Duit teh aja. Tapi dari ka abdi cenah geus teu gaduh, sok ka cenah kieu. Tah kasus kabungan pamajikan jeung anak kasusah kolot salaki yang dari kakak cungkonan bunga itulah ihwat. Hakikatna mah innamal mu'minuna ihwatun. Maknya dek jeung dulu dek sicilakakeun, maknya jeung dulu dek silih binasakeun. Tah berarti aya ihwatun dina halti sanasab, aya ihwatun dina halti sadin saagama, aya ihwatun dina arti sanasib. Nasib jelema susah orang jadi dulu lah. Mana tuh jadi dulu dengan rusan-rusan buka motor geus sepak bola. Grup motor anu heubeul lah geus teu payu. Ieu teh berarti ihwat sanasab. Ihwat sanasab ilmu ngawe. Kajian eta nu make Vespa 3 Juli geus saya rame. Mun aya mogok danusan saya masa nasib ban. Dijawab naon Pak di pangomean mungkin terjadi solidaritas. Itu kan dina perkumpulan komunitas Vespa atau nu ialah anu Bekdu, BMW, bebek merah warnanya. Kan itu teh kalau mogok teh langsung da ihwat. Ihwatun pan itu teh. Itu ihwat. Tan wawi urang di jamiah teh ulah kakara mun aya kabutuh ngaku ihwan. Geus teu butuh mah teu wau. Ai keur aya kabutuh mah ge nya abdi kena saihwan, ya abdi geus karutuh. Tah, namun urang perlu magehan ihwan hartosna narikeun geus jadi saudara sadara mah bakal jadi jalma kahiji mun aya pasea bakal buru-buru damai, kadua gede pulang. Aya budak nu teu pernah nyeun salah ka Allah. Teu aya.
tapi kolot geus ngahampura kabudak anu can minta dihampura paham geus dihampura ku bapak mama ge anjeun minta dihampura itu karena hewan moal aya kalimat tiada maaf bagimu raku paduh raku lemah maleungit ka nyeri ku didinya tah lamun ihwa mamua teu dulu urang ade goreng ieu teh dulu hampura bae lamun teu dihampura kurang teh ku sehari Simkuring pernah 2017 aya jamaah umroh teu apal eta teh jalmi nu beunghar da bandar Ketamas agar sa pasar Galuh tong bobora adi lanceuk lagi sieun lamun eta geus saporeun dina bojonan teh kudu nama pas umroh sumping ka ditu karuseban berarti batur geus beres umroh ieu teu acan nalika subuhna ngalaksanakeun tawaf sareng sa'i tah salakina mun teu apaleun teu bebeja uluh eta ngamukna luar biasa sehingga rajang lah nu dina kamar ge abdi teh apa kudu ditingali Pak Haji katingalina ceng Pak Haji itu ahli ibadah begitu tahajud keur ngambek digitukeun usah cenah abdi mah tara tinggalin tahajud teh oh lah dia mau gede tahajud kudu gede hampura atuh ke pamajikan aja langsung mun teu dihampura ku salaki ku saha ceng pamajikan tapi ka ada sareng ciri ternyata nalika ngarasa ieu saudara hampura anu tadina ambek teh lempes ternyata ieu dina hartos semangat Islam semangat tameh nah dulur tong bayang-bayang pidosa geuning dulur namun di lapas saya para hadirin waktu iman mun urang pas saya diperpanjang ngaganggu ibadah cek datang tadinya aya musuh urang dinya teu turu cek silaturahmi babangnya di jalan di gang ketingali aya lawan nyingset nyumput dina baluntas keur nyumput di hongkeun diga nu jongleng oh bapangi loba kahalangan keur salat kaganggu ka bawah dasar boga dulu teu balik keur salat teh caprak we pikiran mah Fatihah mah teu salah ngan pikiran nu mawi hirup kudu selalu cepat berdamai. Maka di jamnya insyaallah anteng ada lila masalah. Sabab lamun diantep masalah teh sanes ngabereskeun tapi nambah dosa. Maka di semangat islah dina hartos innamal amuna islah ihwatun paslihu baina alaikum wattaqullaha lakum. Lain teu hayang kitu teh teu hayang keneh ngambek mah ngan sieun keur pasea malaikat maut teh jemput. Berarti meureun maut subuh mati mun aya ke di dieu di pimpinan ka jamaah di jamaah ka pimpinan tong dipanjang-panjang tabayunkeun saya masalah. Nu kaopat memperbanyak silaturahmi, permasalahan dikomunikasikan dengan baik. Hartos namun aya persoalan nu bakal ngaganggu kana kautuhan hirup berjamaah, kautuhan dina komunikasi, maka bersilaturahmi. Dina hartos silaturahmi teh lamun kusimpuling ditaliti mah usadaya silaturahmi mah lebih nekenkeun ngajaga silih pikanyaan jeung mindawil nasab jeung walasab. Jadi silaturahmi teh ma'rifatun artinya kinayatun anil ihsan anil karobat baik mindawil nasab atau mindawil asal. Ari silaturahmi teh ngagamarkeun hade ka karabat baik karabat anu pakait sareng sanasab sadara ada nabi karabat nu pakait aya patali perkawinan tak eta kuduan disebut silaturahmi jeung nu jauh mah jeung nu sanasab disebut teh ikhwan ukhuwah tekananna mah urang mah jeung jauh silaturahmi jeung dulur kana padahal silaturahmi mah nekenkeun kan mindawin nasab awil ashar melalui turunan sadara atau nanti ngalakukan pertikahan ini kudu dijaga. Maka salah sawiosna
dina hartos ku Rasul gerakan dakwah Rasul teh salah sawiyeuna absus salam wa timu ta'am wa silul arham wasulu wasilu nasu niyamun tadrul jannah. Di konsepna berarti absus salam sebarkeun lain ucapkeun salam, sebarkeun kasalamatan antara salam dina bibir, dina lambe, dina hate jeung dina gawe. Ieu salam, hatena salam, gawena salam. Ieu mah salam bari muka-muka itu teh tidak sejalan dengan absus salam wa timutam wasilul arham wasulu wan nasu yamun wasulu bilaili itu teh hadis nanti wasulu bilaili wan nasu yamun aya kalimat anu katulis wasulu bilaili wan nasu yamun tadurul jannata bisalamin. Ya berarti ngajaga silaturahmi ku ngalangkungan ieu pangosan, ku ngalangkungan ieu kegiatan nu aya di Saripulo teh berarti ieu leuwih ngajaga dan miara keutuhan berdamaian ngalangkungan seueur silaturahmi. Nu kalima keur jaga keutuhan teh nyaeta ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Jadi hartos ta'awun ge yakinkeun dina hartos ulang ngarasa nulungan batur. Komo jeung Iwan mah dohirna jika nulungan batur teh hakikat nama mukakeun pitulung diri urang ti Allah. Ieu mun aya urang pitulung ka batur teh siga dohirna nulungan batur. Da ari intina mah urang dina hartos terbuka pitulung Allah. Dina hadis walau fi aunil abdi maka abdu fi aunihi. Jadi Allah bakal nulungan di hamba sarila hamba daek nulungan duluna. Cekap sakitu wae malik bilih aya patarosan mun tiasa diwala anu geus siapa yang ulang. Jadi itu secara umum kanggo ngajaga keutuhan harmonis lah bahasa Indonesia, harmonis antara jamaah, antara pimpinan jeung dipimpin, antara anom jeung sepuh, antara nu beunghar jeung nu beunghar harmonis. Jadi itu salah satunya 5 lengkah muhafadzah ala jamiyah, muhafadzatul jamaah, menjaga keutuhan ala jamaah. Sementara bisa gitu lah, pilih aya Pak soalan nomor diteruskan mana? Alhamdulillah, nanti bangun Pak Pasal dari Supenas yang mana Pak Pasal berkaitan tentang kabarin oke jamaah. Hadirin Iman menjadi termasuk tentang kabarin atau tulisannya. Sementara semua data informasi otak makanya gitu. Soal itu karena dilakukan pada itu akhir-akhir masuk dan masuk protokol gitu. Nah berkaitan dengan jamaah, mana istilahnya mah anak alaihi wasallam. Terus bila sholat berjamaah gitu. Diutamakan itu kan ketaatan imam. Gitu. Apakah bisa ditaruhkan antara al-jamaah di sholat salah sepuluh tadi Ustaz dan al-jamaah sekumpulan istilah rukuk secara saat imam secara yang pantang aja jadi tarifatkan pengertosan al-jamaah. Terus ini kejadian ayat jami terutama kebanyakan di sholat berjamaah kan di mana imam jengkat tina sujud terutama akhir Allahu Akbar, sementara orang si makmum masih panjang aja sujud gitu. Itu sudah tidak ketaatan kepada imam. Mungkin apakah itu tidak sah berjamaah seperti itu gitu. Kan sekecil apapun ada mama anak alaihi wa habibin nama juga imam ditambah bihi pada kabaro pak abiru. Apakah bisa dipadukan antara al-jamaah gitu? Anu mana anak alaihi wa ashabi. Sementara itu disimpulkan seperti itu lah. Itu batasan sebentar mobil dijabarkan sesuai.
Islam masalah sehat. Badai tulis mangga, badai balik mangga. Makna al-jamaah secara lugawi aya, makna al-jamaah secara syar'i istilahi kahiji aya makna al-jamaah secara ilmiah di mana jamaatus sholat. Sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bisab'in wa isna darajah. Itu mana al-jamaah. Jadi makna jamaah secara syar'i adalah sholat berjamaah itu ke al-jamaah. Naon inti berjamaah? Inti berjamaah mata. Nawi dina hadis innama ju'ilal imamu liyutama. Diangkatna imam dijadikeun imam teh pikeun dituturkeun. Nu warna nuturkeun teu jauh teuing. Maka dina hartos berjamaah sholat sah punten berjamaah min anwaul jamaah teh aya mutaba'ah ieu yasihu aya mukhalafah maneurikeun kusabab kanggo keur sujud nganu apanya jong-jong we itu namanya mukhalafah. Itu pamong itu nganu mun bade nyarira mamangan sah sholatna sah ngan makna nilai berjamaah jadi kurang tidak ada. Da sholat berjamaah 27 tadi na sholat wajib. Da sholat tahajud masih berjamaah ya anggar we hiji. Ayo tahajud, mari kita tahajud berjamaah. Atuh kudu bisa beda gahaya. Tah anu dina hartos berjamaah jadi punya nilai 27 kebaikan atau bisab'in wa isrina juz'an min hasanatin menang 27 kasayan salami eta makmum mutabaan nuturkeun faidah kabaro fakabiru wa darokaa farka'u wa idza sajada fasjudu akhirnya nuturkeun mah tetep teuing. Anapun ke anu 35 ieu mah kalebet anu ngabatalkeun kana nilai berjamaah. Salat teh masa salila teh itu teh jeung teu gigi. Naon nu ngabatalkeun nilai berjamaah? Kahiji mukhalafah maneurikeun nyulayaan. Kusabab anteng kene keur ruku teh imam geus sengkat mun dina berjamaah mah tutur deuna imam sanajan tan beres nabage subhanaka allahumma wa bihamdika itu geus sengkat mun diageuskeun imam keburu kahanap urang tengkat ngalur tunggu mah cung kulik cung kedang itu cung urang dak gitu kan tah tuturkeun we dina berjamaah masa berjamaah ngan kaganggu katartiban salat kumawi tong ngangkat imam anu rusuh. Imam lurus teh berjamaah masa kan kaganggu katartiban salat. Tong lila teuing sujud teh kabutuh pribadi lila sujud di akhir salat berjamaah. Sementara anjeunna kan ngaimaman batur. Nu mawi dina hadisna lamun anjeun jadi ida amahanukum fal yuhib. Lamun anjeun ngaimaman makmum fal yuhib kudu ngarek entengkeun. Nah, sabab di imam teh aya anu dal hajati, aya nu gaduh kabutuh, aya anu al doiku anu lemah, aya anu rusuh, aya nu gaduh kabutuh, aya nu 10.000, aya nu lintung, aya nu rusuh. Nu lintung makan wali latih atuh. Sujud latih mah ongkeng. Dan tak iki imam teh ulah piomongan makmum. Karena jangan kurang asikeun ngapalkeun surat ieu ento fal yuhabbib fa inna fihim doibun wa dal hajatun wa maridun au kabirun. Jadi berarti ngambil berjamaah sama kahiji mutamaah
nu ngabatalkeun mukhalafah, nu kaduana mufaraqah artina mihlaan, nu katiluna mah naon muwafaq muqarana mah Allahu akbar sami Allah imam cengkat gitu malah imam cengkat tinggal 9 tah ieu musabaqah imam teh kieu gini kesengkat can balik deui siga jamaah haji urang Indonesia jeung jamaah umroh subhanallah wa bihamdika Allahumma ighfirli can imam turun deui terus haji cenah hari salat di dieu kumaha macana lila-lila teuing sanes lila-lila teuing urang kumaha rusuh nah cenah imam di haram di Mekah jeung Madinah malam hari imam di haram jeung di Mekah di Madinah mah kabita ku ganjaran sujud lila kabita ku ganjaranna urang masuk hayang untung ku ente ai ruku jeung sujud sakedeung ai ganjaran aya mah tah lamun imam itu tuturkeun macana 10 kali subhanallah wa bihamdika Allahumma subhanallah wa 10 kali cekal jadi ulah musabaqah milaan batal berjamaah nu kadua muhalafah musabaqah muqaranah mah Allahu akbar eta mah gitu jadi intina makna al jamaah dina istilah kaidi jamaah salat nu kadua jamaah dina hartos nu kadua jamaah sekumpulan orang banyak yang dipimpin oleh seorang pemimpin yang islami maka disebutkan Sayyidina Umar la islama illa bi jamaah tidak akan sempurna Islam kecuali dengan berjamaah wala jama'atan illa bi imamah wa imarat tidak akan sempurna berjamaah ke imamah salatnya tepino di dia dengan dua imam wala jama'ata illa bi imamah mun berjamaah kudu ku imam wala imamata illa bi ta'at teu artina aya imam ge itu taat mah jadi inti al jamaah ya ta'at kemana nu kadua jadi intina hidup berjamaah teh keur diajar ngalati taat. Nah berarti lamun udah kena berjamaah lebih ketaatan keluar dari esensi mana asanajan diputuskan itu kieu asalnya ada orang teh wajiban taat ima akilah au makruf baik nu kaldi tapi nu teu kaldi sepakat jemaah urang taat ulah teh bari diteangan mawi barudak kiwari dia lamun mangi aya pamangi di hadis muka panggil itu di dia katanya heula da aya imam di lumur belum bebeja heula naon berarti al adab urang wae lamun sanajan kiai kasohor nganjang ka hiji lemur ulah ujug-ujug ka hareup ila bin sultani itu kan diatur nu jadi imam nanti udah kalian diajang tahsin tapi diangkat imam tuturkeun sanajan ieu kiai haji ujug-ujug ka curang ka hareup kenging gitu eta berarti la Islam illa bi jamaah nu katilu mah mana jamaah teh nyaeta nu dina hadis mana alaihi asal terus kan salat berjamaah teh anes jamaah salat ukur tapi terapkeun dina jamaah kahidupan naon intina itu Pak Wali masih aya apa Bismillahirrahmanirrahim. Abdi mah nangewer cabang Saripuro terkait tadi basis satu pemikiran, satu rasa, satu usaha, satu suara. Tapi upami dirapeskeun seueur kebijakan akan napi keputusan Dewan Hizbah sesuai sareng praktek umat di bawahan. Nah, eta teh kalau berimamah pami teu taat ka Dewan Hizbah teh janten ya nyimpang gitu. Ya budak mulai. Ieu panginten periogina urang sabar
anjing hareupan persoalan kasih hareupan mun budak murah menilai seperti itu aja. Namun memang ayah sana itu tidak memang di buku Dewan Hisbah dari sekretaris Dewan Hisbah itu terbuka, tapi yang baru datang mah dituntut sejauh mana terbuka nanti. No mau di kahiji panginten Dewan Hisbah teh salah satu otonom dewan nu aya di Jamiah anu dipapari tugas kanggo naon malenahkeun hukum syar'i. Maka kahiji keputusan Dewan Hisbah teh bagi anggota mah mengikat. Mengikat artinya sebagai anggota aya wajib kataatan karena keputusan pimpinan. Tapi bagi di luar anggota mah tidak mengikat. Melain anggota mah bade nuturkeun mangga, moal anggo ge mangga. Tah, keputusan Dewan Hisbah itu mengikat bagi anggota itu secara didemian. Sanajan urang ieu teh aya perlu anu pihina nurun dipertimbangkeun deui diri nu kapukur ka penang teh hadis teh acan ka papai sadayana, maka aya hak anggota pikeun ngadugikeun bilih aya ka nah inu ka penang teh ngeunaan ieu teh kieu dan biasa kita disalurkeun dina hartos kalangkungan usulan biasa diusulkeun ngan ulah didagangkeun di luar nya itu paksa nanti nya contoh we baheula pan dina bab Jumat teh laisa alal musafiri Jumatun kan itu hadisnya laisa alal musafiri Jumatun tidak ada Jumat bagi musafir kan keputusan Dewan Hisbah itu hadis noib itu kan. Jadi kurang NU mah masuk diango lamun kerja mah meunang teh Jumaah ge ieu hadisna. Jadi laisa alal musafiri teu aya pikeun musafir mah Jumaah meunang teh Jumaah ge hartosna henteu berjamaah tapi salat zuhur. Nu kalamun musim kuring kajieunkeun di mana eureun da Jumaah mah wajib teu aya ruksa kan gitu. Dina arti tebikah hiji sama sumburing di jalan teh seseureun pas dongkap ka hiji masjid teh geus beres Jumaah ka SMP teh kajar teh moal baturan cek ana di khutbah tadi can Jumaah ana khutbah sorangan eta jeung adan jadi mustami keur ngagugurkeun kewajiban sabab Jumaah tidak ada rusuh kudu Jumaah wae banget itu nya nu kaalaman. Ternyata sama di paluru deui kedoiban hadis ieu teh ternyata dibuktikan ku sejarah dan Nabi yang Nabi terjadi hukum di Arafah pada 1400 tahun kepengker gitu dihisab diulang-ulang. Ternyata Nabi dina waktu Jumat henteu Jumat hukum di Arafah tanggal 8 teh poe Jumat. Nabi sholat duhur walas sholat duhur jeung asar. Maka we ditarik yen pikeun jalma anu kerja mah kenging teu Jumaah. Nu baheula we tadi hadis dianggap doib. Putusan Dewan Hisbah tahun 2027 bagi yang tidak yang sedang berpergian boleh tidak Jumat ada rusuh. Ieu teh palila di Persis teh boga anggapan Jumaah teu aya rusuh teh. Di Rancamamo tahun 2007 barudak di Ciweuleum muhoyam teu jarumaah da ngamalkeun eta Dewan Hisbah nya. Lagi api. Heeh, teu aya Pak. Hasil kuring teh. Gujrut pan barudak teh nu keur muhoyam teh ka kolotna. Ieu Rancamamo geus teu Jumaah teh kadoraka. Kita sumberin ke usaha bukti. Tong warka di amal
namun masyarakat sana apaleun becaan heula ieu dari waris geus putuskeun artina kudu disalabarkeun deui. Nah, kusabab itu biasa jadi aya sababaraha hal anu pihina dorud kuna di tukar minuman mah mun kepenak ieu waris mah aya anu kirang kekep nah eta terbuka. ya terbuka teh salah satunya itu memahami ya aya nu kurang tonggo belah nu teu satuju dan nu satuju juga aya kurang hoream mah teu diamalkeun satuju itu keputusan dan hoream ngamalkeun teh gitu. Cuma lagi mana kan? Tah nawawi jadi gaina ya aya lamun keputusan Ustaz Lutfi Bangil kalau tidak mau dijama asar ke Jumaah waktu Jumaah tidak Jumaah itu kan udah kita. Jadi lamun aya ngajama asar di waktu luhur di Jumaah lamun Jumaah memandiri da Jumaah mah rasulna lain luhur. Jumaah mah asalna Jumaah sada luhur. Entak tueunan ke Jumaah terus Jumaah narik nu asar ka waktu Jumaah. Itu upami makalah Ustaz Lutfi Bangil cucuna Hasan ngan dewan hisbah kamari kenging dasar-dasar ngajama asar jeung Jumaah tapi ngajama waktu lohor waktu asar ditarik ke waktu lohor ngan aya kriteria ulah tos Jumaah langsung komat biasa keuneulah nyampurnakeun kebiasaan urang Jumaah tos wiridan tos salat ba'da nembe ditarik tak keputusan dewan hisbah udah benturkan nu dipanggil aya syukuring mun dia Ustaz Muhammad teh cenderung nabi nalika di Arafah teu Jumaah biasa ditarik jamaah asar jeung duhur dan mentak bahasa Iran di Ustaz Dev ulah ngajama ceng duhur jeung asar jeung duhur ulah Jumaahnya maka asar kumaha we abdi macam nyawaan jadi ditarik we ta asar jeung duhur. Ayo terus Jumaah mah, terus Jumaah we ge asal salat biasa. Tah, itu sok sanoskan aya ikhtilafnya pamenak dewan hisbah mah kenging, tapi kudu sampurna heula terus Jumaah di naon dilakonan kebiasaannya nu sok dipidamel salat ngeberi dan nyabanan. Maka eta mah nuhun jang. Kudah eta kedah di paluru deui dan memang kamari teh Ustaz Zain jeung Ustaz Amin garut macam lawan aneh malu datang nyerah gitu. Jadi lo pertanyaan mana dibatur mah dewa hisbah di ungkapkeun teh sakral cerempe we kieu tagarut mah carang kaki tarana lulutan ngajina. Jadi Ustaz mangga pana satu warna rupa kupeningan di jamnya kurang jadi dina antara sok dituntukan ulah nabi abada tetma gitu we mungkin mohon anu stop salabat mohon Kesehatan. adat lah nabi abada Rasulullah itu mah terdudan nih enggak ya Pak. anu aos jeung kapendak kusyukuring mah al asohumat teu ngangola nabi abada anu orsinil we nu orsinil anu ku nabi diajarkeun asyhadu an la ilaha illallah wa syarika lah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah eta nu syahadat eta mah nya bisi urang ngaleluhianna jadi teh aya dina konteksna malah nabi abada teh jadi mendingan anu normal aja mun ditinggal dina sewu bin Rasulullah gitu teh aya anu lana bieu Pak. Jadi anu orsinil we siga urang meureunnan idan sorofa min duburi kulli sholatil maktubati istaghfirullah. Kita make hal adim tau gitu nya. Di mana beres sholat waktu duburi kulli sholatin istaghfirullah. Mana anu leuwih salamet jeung leuwih mendekati kana eta cekep we astagfirullah.
Nah, dia sangat waladib tapi di redaksi anu sanes. Itu namun astagfirullah mah astagfirullah. Itu lamun dipayun usantang lebih nekenkeun anu bisa selamat tah urang nuturkeun teh dari hadis ge di mana reng salat wajib istagfirullah. Maka kusabab kalimat amr jawabul amri mutakalim wahdah. Apabila ada perintah yang menyuruh, maka yang menjawab perintah itu menjadi mutakalim wahdah. Dan itu istagfiru berarti astagfiru. Mun urang teh kul berarti kan kul perintah. Urang-urang lamun ngajauh perintah kul. Kan urang ka urang berarti akul. Jadi istagfirullah astagfirullah. Jadi kita di mana anu nyimpulkeun eta teh Al-Auza'i anu nyerat eta hadis. Jadi astagfirullah teh kumaha bentuk istighfar teh nya astagfirullah. Itu lebih orisinil. Namun dipayun simpeuring disebut jeung kusantang leuwih aman manusia tong make hal anjing. Ngan busan sedikit dipayun nangga kada anjing ge. Dan inti nama Allah merintahkan istighfar Allah. Maka haradi mata lebih yang bisa lebih tenang mah astagfirullah. Jika pada tuang bismillahirrahmanirrahim bismillah. Ila kalau pasamillah berarti bismillah gitu. Itulah mengenai naon keur ngajaga satu suara gitu bener. Sarasa satu suara, satu usaha, satu pemikiran, sanajan lamun anu beda entong aneh da jelema mah kadang rasa beda. Hari subuh pondok sa jamnya tadi bersami bahas kalau keluar mah. Jadi ajar ulah nyesuaikeun. Sanajan urang teh aya teu panuju nya wajar eta. Tapi di raga sarasa sa usaha, sa suara, sa pemikiran kan budak ayeuna mah leuwih pemikiran teh mun berusaha dina kita mah mah sok beda barudak mah guru neangan ngaprak. Ngan ke lamun aya nu beda, ngadongeng jeung kolot dan namun di barang teh ulah waka dipipirik salabarkeun heula. Eta mun kitu nya mana? Jadi mun demo teh nu anyar teh ulah langsung dipipirik salabarkeun heula ieu usaha gitu. Ata tapi kumaha jeung urang dieu akada tabayun teh. Ari urang di dieu kumaha? Da di mah panggiateun di Jakarta teh kieu di Medan mah kieu. Tabayun. Nah, nya berarti pan lebih sultan teh eta. Cek sultan urang dieu teh tos sedang dia menjamaah persis mah kieu. Iya. Nya wayahna we sanajan urang mangih ngajar ge untuk memaksakeun ditawar-tawarkeun kanu teu di pasaran. Harusnya bisa jadi tamah ribu lah. Itulah, nah ini mah secekap di Nusa geus lumayan ieu teh simkuring di daerah barudak anu eta mah antara da simkuring teh anu beda mah. Wadah ada anak kurang nih. Tapi salina komunikasi itu ke arah teh insyaallah. Ulah dicarekan emang ada aneh bisa kalau di mana jauh ngaco kieu. Urang teh tangga jaga aja mah. Itu mana? Tutup. Alhamdulillah katur nuhun atur kawarta Alisa dan mana luar biasa bisa ayeuna memori Alisa Al-Fasili dinamkeun jadi harusna orang hebat membahas gagasan, orang umum cenah mengomentari kejadian dan orang rendah hanya ikut campur dalam urusan orang. Dia perlu perhatian sangat penuh. Dirinya dipikirkan di satu alasan kita alhamdulillah di cabang Kesebelasan bersama Tugas Ulangi dan dengan dijual Ustaz TKPS itu atau pembina atau dikali terakhir dari doa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.